Atap rumahnya masih pakai ini, pakai ijuk ya, Kang Oma. Alhamdulillah Pak suka dipanggil ini katanya teh Kampung Papua, itu betul? Betul. Nah, alasannya kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, saat ini saya sedang ada di Desa Dangyang, Kecamatan Banjarwangi, Kabupaten Garut. Tepatnya di Kampung Sarongge. Nah, sekarang saya ditemani oleh Mang Utun, Teh Ai, dan Teh Sipa, warga asli Kampung Sarongge, akan menuju ke Kampung Tegal Kihiang. Kampung Tegal Kihiang ini katanya dijuluki Kampung Papua. Mungkin karena jauhnya teh. Ya, dijuluki Kampung Papua karena lokasinya cukup jauh dari kampung yang lain. Bisa dikatakan ini sebagai kampung terujung di Desa Dangyang. Teh, iya naon teh? Oh, Lio, tempat pembuatan batu bata. Kita lihat kalau di atasnya, di sebelah sini ini sudah hutan. Ke sana katanya Cihurip. Teteh mau po teteh? Ente. Ada mau naon itu teteh? Awi ya kamu naon ya? Oh, kamu nyiru, bahan pembuatan nyiru. Oh iya, Bapak damang. Mangga. Mana? Nggak suka damang iya nyiru Bapak teh. Di kerikula di picen iya penten hinis nanya. Oh, mohon. Suka mana di icalna nyiruna, Pak? Oh, kapal mengpeuk di icalna. Oh, gimana di sana itu di iangkeun, ditanggung. Oleh. Sadinten sok yang sabar aja, Pak. Yang hiji. Seberapa ngosna hijina, Pak? 25. Oh, 25. Bahannya itu di ini ya, di unun gitu nya. Oh. Oh, mohon. Eta candi ieu nya, eta candi wongkuan nya. Diayakan di handap. Ditanggung sebenarnya ka badega ka pemengpeuk. Di sebelah dia mah tilu rumahnya. Halaman nanya bersih kieu teh nya ieu nya. asri kita bersih dari Kemana jalan? apa kalinya Antep mangutun mah. Oh, ancal-ancalan salapan oge nya. muhun aceloan Acel-aceloan tuh. Oh, keluhur langsung gunung tuh. kayak itu langsung Cihurip gunung. kayak itu gunung Cihurip Iya, Gunung Cihuripnya. cair nu kayak mah habis itu gunung itu itu tuh tadi tuh ada pun gunung itu cair kan kalau murah Eta naon teh eta teh? itu tajug Oh, Tajug. tajug Eta Tajug mangutun euy. Tajug. Oh, Tajug ieu teh, Cing. ya tajug Caina mangutun. Golontor kieu nya. Oh, ieu teh ieu naon teh pancuran gitu nya. Ieu Tajugna ieu. tajug na iya saurang Jadi satu atap ya mah yantap. Untuk satu orang. Oh, satu orangnya. Ini untuk satu orang. Heeh. Oh, ya engang. Oh, bahaya tuh itu. Engang. harina pantul lemur Kita tutup lagi. Angkat ke mana, Pak? Kuih di Dama atau Oh, dama.
Badan depan kadi ka tajuk ieu. Sok dianggo ya tajuk. Pohon deui ka wah itu dititipkeun bae kari nyokot beas we. Tambah ka ari keur ongkos ojek biasa tuh. Rebo. Bersih 2 kieu nya. karung, 2. Assalamualaikum. Damang, Pak. Alhamdulillah. Resik. Oh iya tehnya. Kela, kadi heula mungtun. Assalamualaikum. Damang, Mak. Damang. Alhamdulillah, Mak. Sareng sama di dieu linggih ieu bumi mah sanes. Nyarira di itu bumi mah di sarong. Hari ieu bumi saha? Ieu mah semua di dieu. Oh. Ya rical kapan sapenyang titirah di itu di Cikonang di nu Pangageng. Janten kumaha? Mah teh teu gaduh bumi ayeuna. Henteu. Janten bumi mah teh ieu ayeuna teh. Muhun ieu. Sareng saha di dieu bumi? Aya nu ngurus mah eta anu pangais bungsu ieu Oh. mah anu bungsu panginten. Oh, ieu mah di bumi ieu sareng saha? Sarira. Nyalira. Sok ka mana we mah di dieu we sadinten teh nya di buruan gitu. Ieu we moyan Oh. nang itu. Bias ninggal mah kali itu kalebat. Hah? Ninggal kadinya. Bios. Enggak. Sareng emak tuh. Nah, ieu tilas ieu mah ngagula, masuk ada mah gula. Ngadamel ngan eta ku Oh, pun anak eta nama mau ada kieu. ini dapur emaknya. Ya, jadi emak tinggal di sini saja dengan teman. Makai. Makai. Lahirna abdi ka alam dunia, jasana emak jeung bapa ngan hanjakal can bisa mulang tarima hampura emak bapa. Atap rumahnya masih pakai ini, pakai ijuk ya, pakai injuk. Terus kemudian ditutup oleh terpal. Yus Pak, Mas sabaraha puluh tahun? 70 tahun. Dupi abah caroge masih kena aya, Teu aya tos terus ngantunkeun. tunkeun aduh putra 5 sikit teu aya. Anu mungkin mohon. Mak teh jadi sehari-hari tinggal di sini ya, di rumah ini. Mak aya titipan rezeki nya. Ti hamba Allah di Bandung 200.000 kanggo emak nyakeun. alhamdulillah iradi di Sing manfaat sing barokah mah nya. Lajeng oge anu masihanana sing barokah, sing panjang yuswa, sehat. masihanan sing panjang uswa sing kagentosan ketingal masihanan Amin amin. alhamdulillah iradi jaga kerja sehat menang jalan karatul katul yang kadang kadang bantu sih esok sampai pada Allah Emak sing damang nya. Sing damang di dieu Pak Putra doakeun oge sing saruksesnya mah nya. Abdi ge pidoana di dieu abdi Mang Utun rencangan sadayana nya sing aya dina kalancaran sing sarehat sadayana. sing aya dina kemajengan Amin amin. Mun emak ge sing sing barokah ujangnya janten pengurus amin amin. punten atuh emak Sami-sami. Mari kantun mah nya. iya semangga Nuhun. alhamdulillah Assalamualaikum. Serbako yang Iya. kotoran Tak kata si bapak remaja kokotoran katanya. Tapi saya dari tadi keliling di kampung, halamannya bersih Mang Utun, resik gitu nya. Resik. Mohon. Yang ini mah cuma kegiatan ibu-ibu Iya. golongan misalnya di kampung Tegal Kiyang. Iya. Memang setiap orang yang kunjung ke wilayah sini dia dibilang ya kaget, aneh cenah. Ya walaupun daerah di tengah hutan keadaannya bersih, Iya. rapi. Itu mah kata saya ya itu mah yang penting bisa merapikan diri sendiri Iya. tinggal maunya. Mhm. Soalnya ya, kenyamanan dibangun ku pribadi Leres bukan mohon. orang lain. Iya betul betul. Bukan orang lain. Kalau membangun orang lain mah nggak mungkin nyaman gitu. Mhm. Yang penting kerjasama gitu. Apalagi Mohon. yang ada yang membangun, kita juga harus mendorong pembangunan. Iya betul betul Pak. Iya teh sawargi-wargi ya teh Pak.
nya sawargi-wargi gitu nya Teh nu sanesna paling dia mah nya. nya kasebatkeun kerabat keneh sadayana oge kitu Mohon. sanesnya istilahna mun kitu teh mah dia leuweung cukup kelamping jeung ieu teh pangna calik di dieu teh Tah kumaha tah ngawitanna tiasa calik di kampung anu terada tebih ka itu ka dieu gitu nya nya. istilahna intina mah teu gaduh tanah milik kanggo nempatkeun tihang mutlak di tanah milik pribadi we otomatis jadi tanah kehutanan Oh itu wilayah kehutanan itu. ieu teh sanes istilahna diizinkeun tapi terpaksa Mohon. terpaksa simkuring teh sadayana oge Rupi ieu sok aktivitas kamarana ieu teh Pak. sehari-hari Mohon. habis sehari-harinya tukang ngaritnya lah istilahna sehari-hari mah anu pokok utamana ngarit teh atuh ieu kaserangnya ari kadang-kadang aya nu miwarang macul tau pami ieu mah kitunya Mohon. istilahna pengusaha milenial nah sebatin milenial aya nu miwarang nyinso gaduh Oh. modal we Mhm. atuh kana kerajinan tangan ari Seperti senawan. seperti saya tina kasam yang Kasam teh ngadamel. ngambil nyiru Oh, ngadamel nyiru, mohon. ngajahit hari abi mah nungtak carek nangarit teh ngarit Oh, teh nasana deui. teh gaduh perusahaan gitu Mohon. pun bojo sami aya nu miwarang buburu atunya buburu henteu aya mah nah istilahna pendapatan pas-pasan teh nya dicekap-cekapkeun walaupun ayeuna pendapatan sehari misalkan 20.000 atau 25 agungna Mohon. kayaknya istilahna nda akan ku ayeuna mah moal cekap pamitan mah Mohon. sabab ayeuna nya daripada eta dicekap-cekapkeun gitu Mohon, mohon. oge ari aya nu miwarang Mohon, mohon. teu aya nu miwarang mah sami we ieu mah sadere Mhm. calik we abi mah ngarit ngalasuluh Mohon, gitu. mohon. Bari jeung Rupi ka ituna ka Tajung teh kapalih ditu Pak nya. mohon kapal di ditu tebih Eta teh tadi teh aya saurangan mungkin. mohon eta teh Kumaha atuh pami netepan giliran gitu. giliran sameter ka 2 meter eta teh Mohon. Bari damel we. Bade ngalih ka mana pami eta? di dieu Oh, jadi Dapat kalau saja, misalnya nih, itu dapat dibangun cai. teh pindah ke sini Tajungnya mohon ke bawah ya. itu diurug Anu iya atau napi nu itu anu aya pare Oh ya sawah gitu ya. mohon itu diurug diratakeun kayak dibangun gitu. Oh iya. Karena biar deket sama kolam Iya. ya enak gitu. Jadi ke kampung ini juga dekat. Cuma nanti si bapak itu yang di sebelah sana gimana Pak? yang nggak apa-apa itu mah biar di sana Iya. yang penting ya Oh itu mah gak dibongkar mungkin ya. Ya. nggak bakalan dibongkar Iya. Jadi bangun ulang gitu nya. ini pengen banget bangun lagi Iya. buat umum pokoknya Iya. itu juga masuk buat umum cuma harus ngantri Iya. satu-satu tahun 2018 Bumi itu bantuan sadayana Pak. henteu hiji 2 3 4 Opat bumi dipanggil bangunin ku pemerintah. mohon lain oge abi teh ngajemkeun hoyong tihangku listrik ku beusi Mohon. mungkin tilu. Ayeuna kunaon ayeuna Pak? Aku awi we Mana tiang listrik awi? di ditu di Lebak ieu teh abi teh 250 meter dugi ka dieu teh Oh, kumaha kabel ngagaluh itu? ngagaleus ti payun menyalira ayeuna seluruh rencang ayeuna mah Mohon, urunan we mohon, sampai mohon. rencangan gitu supaya ayeuna daerah urang aya kemajuan Mohon. yang aya ya atau bidang perekonomian Mohon. tadi dina masalah wirausaha ada penting kumaha modal Mohon. da modal nama abdi teh cek abdi teh kur nya cekap ku kieu kitunya koreh-koreh sok kadang-kadang memeh dikoreh diuapkeun ke payun Mohon, gitu mohon. terus rang abi mah sanes nemongkeun orat atawa katen rumah tangga ampun teuing memang datang waler abi Mohon. kitunya rumah tangga tapi dalah nya dikumahakeun merendah kulakna sakieu nasihat kieu sakamampuan Pak ini teh dengar Pak suka dipanggil ini katanya teh kampung Papua itu betul. betul Nah alasannya kenapa Pak? ya seperti tadi ya alasannya mah diam di wilayah hutan tiba-tiba anak yang ngaji sana oh itu ada orang Papua Oh jadi jauh ke kampung gitu. Jauh ke Iya. kampung. Tapi dah aslinya mah orang Sunda aslinya. orang Sunda Oh iya. satu wilayah Iya, gitu. berarti- cuma ada iya. jarak gitu Iya. jaraknya yang memisahkan itu di sini duduknya di hutan Iya. kalau wilayah Saronge termasuk kota ibu Oh, iya. kota itu Ya jadi cukup jauh lah ya. Tadi Iya, jauh. tadi juga saya kesini kan lumayan lah gitu. Mm. ngos-ngosan jalan Iya. kaki. Iya. Cai gunung ya teh. Oh. Air pegunungan asli ya nya. Wes ngagolontor ke herang. Ciliang. Aya dua deui ka dieu teh nya rumah teh nya.
Oh, tilu. Mana aja deui? Oh, dihandap. Si. Asli dicangcang. Oh. Mana sadayana?